jeung sumping di channel Urang Sunda Kreatif Studio. Aa, teteh, mamang, bibi, akang, ece, aki, nini, abah, iya. Selamat menyaksikan. Aduh, sedih. Ulin teh sorangan wae. Abang jelema teu boga. Padahal mah tong dibeda-bedakeun we. Ieu naon? Ieu naon? Buta! Aduh, kurang dek di baturan teh kalakah lumpat. Jangan baturan ya. Bos, pencetan apa malah deh? Eta we. Kan kamar cowok ngadukeun deui lah. Ayo ah, geus. Buta! Buta! Mana iku naon? Tadi orang ningali buta Di mana? di ditu. Ayo urang teh. Tuh di ditu. Di mana? Tuh di ditu. Tuh itu tuh. Nah. Dan mana boneka urang? Tepira karek kayak sakitu. Kaduhung gelut jeung si Gilang. Jadi bebaturan deket deui. Padahal jadi bebaturan teh ti orok beureum keneh. Nah, gempak yuk. Bos Deki datang. Sieun ieu mah nangkep lah. Mana ku naon? Sieun urang mah sieun. Urang mah moal naon? Si Gilang ka mana? Kamari gelut jeung si Gilang gara-gara hitut kaduhung pisan. Geus we pacantel. Urang keangan si Gilangna.
Pin, bantuan. Bantuan naon? Kemari gelut. Pin saha? Si becok. Yuk heula. Geus yang diperpanjang. Bisa tuh kudu kumaha? Saya pacan teh. Mana ke bantah ka urang? Henteu. Ayo atuh geus, ayo jangan. Juga juga jangan gede tenang lu. Kemana nya si Gilang teh? Biasana jeung saja. Geus cicing ada dia. Tipu, lempang jeung mani mah endeg-endegan. Kayak gesok dari da. Tapi nuhun aja geus jadi babaturan urang. Ica, itu si Gilang nggak? Cak, namanya ulin jeung budak eta. Abang Win nih mau babaturan urang. Saya tak pernah ngikutan urang. Ampura Win, basa eta mah niatna heureuy. Horoy na kamalinaan. Sesuai Win lah. Si Gilang damai jeung urang, mana damai jeung Cideke, nama urang satukan kekuatan. Udah nu ngadukun urang jeung si Eca mah baruak sidon. Atuh urang satukan kekuatan. Saya nama urang si Ampura dan urang jeung si Gilang baruak sidon. Kan sebagian urang aja lah. Ayo. Sekarang ini orang serang udah sidon.